Sapopoe kadek lali sasauran basa Sunda kaindung jeung ka bapa kalanceutkeun ka adi Sinta Rapti bari ade budi basa Sunda basa indung urang Sunda di sakola kitu deui sasauran basa Sunda ka ibu bapa guru ka sobat babaturan sing iatna hormati ajarna Sim kuring sabadang ayakeun acara ieu warga masyarakat teh sadar bikin pentingna ngajaga jeung make basa Sunda eta pangpangna. Bye. Jampe kolot. Ojing katingang sok-sok. Ojing katingang sok-sok. Ara Mang Yu. Ayo orang-orang Padahal ayo ngiringan di orang-orang ya. Yeah.
udah dimulai nya hari painten orang kali ayeuna tos jarang nya saudara kieu teh ayeuna kan ku ayana gadget sareng kaulina nu sanes ya aya deui kaulina nu sabelah kapungkur padahna abdi painten nu utamina urang Bandung sadayana ka urang Bandung ayo urang memulai pangulinan barudak anu kapungkur anu kurang kealaman yang mudah-mudahan seni Sunda di tata Sunda ieu biasa dimulai kurang sadayana Buah munip bau kuda. Ayo orang pakai bahasa Sunda. Aduh. Itu gunung ya gunung. Diadukan pak beledug. Itu gunung ya pundung. Marebutkan ke bayi buduk. Dangukeunnya. Samping dina pilih. Kumaha nuhurkeunana. Abdi neuneuh kanu bali kumaha nuturkeunana. Nyadarkeun oge warga anu aya gitu kan zaman kiwari mah loba barudak sakola nu geus teu make gitu geus teu make kana bahasa Indonesia sorangan gitu era make bahasa Sunda gitu pangna tah yuk urang tuluy ngamumulai bahasa Sunda. Bahasa Sunda kudu anjung. make basana memulai budayana Yuk make bahasa Sunda. Wilujeng mieling poe basa Indung internasional. Riksa budaya Sunda. Naon deui nya? Atos